Bismillahirrahmanirrahim. Al-bahsu fil miladuni ari ieu pembahasan mengenai ilmu laduni. Ilmu laduni teh ilmu anu nganyahokeun kana hakikatna katauhidan. Ilmu laduni. Wal qaimu sareng ari nu ngalakonan ai al-amilu. Tegasna anu ngamalkeun bil ubudiyati kana ubudiyah wa huwa risi amil teh man sahada nafsahu fi mabdi ubudiyah robihi jalma anu ningali dirina dina makum ubudiyah dirobi ka pangeran si man awil amilu bil hakikati atawa disebutkeun qaim teh nyata amil ngamalkeun kana hakikat. Wapinuswati dina sorena catatan mah amilu bil hakikoti ma'al hakikoti amil ma'al hakikoti ngamal bareng syariat torikot serta hakikat aywama torikoti wa syariat aydon tup dulu diunggulkan kuningali awal cerita dina bahtu fil miladuni ieu anu bakal ngahasilkeun ilmu laduni teh anu amalna geus berjalan syariat torikot hakikat lain wungkul jalma anu cerdas laduni teh kan kadang-kadang salahan urang menya wah teu mah laduni beda cerdas otakna akalna cerdas ilmu laduni jeung ilmu jin mirip. Mirip kejadianana. Ayeuna jalma anu kasupan jin. Ronggana diinjem ku jin. Timbul pinter ta jalma teh. Hadis pinter, ayat Quran pinter. Caritana pinter. Padahal mah tadina lain santai-santai aja ta jalma teh. Diinjem ronggana ku jin. Aya bae nu ngusir jinna. Kabur jinna, balik deui bodoh deui we. Tambah heula keur di pondok aya nu ngajakan diangajakan ngaji cepat 40 poe ngajina seluruh pan ilmu bisa cek manehna eta geus anu kejadian cenah carana apa di hiji tempat daerah Galunggung belah ka Garut. Tadi dinya aya tempat petapan. Lamun tapa didinya bisa jadi hasil ilmu tanpa belajar. Aya nu hasil tah. Aya nu ngahasilkeun tapi lolobana mah teu hasil we. Tamana ngajakan acik abdi sok maneh ti heula. Nah, uing kin nuturkeun paneuri lamun maneh berhasil. Tapi teu hasil tamana teu jadi jelema pinter. Eueuh we tanah si eta tah si jinna karena sesuatu jinna kabur ti manehna balik bodoh deui we datang sakadah diinjem diinjem rongga jismanina ku jin eta mah tapi qaim bil hakikat eta jalma anu ngajalankeun ibadah syariat thariqah hakikat eta jalma anu ngahasilkeun ilmu laduni kembali dinya laduni teh seueur pembahasan engke aya di dieu ge dibahas mengenai ilmu laduni anu paling singkat mah heula urang ningali ilmu laduni teh tina harfiah laduni ladun mungguh ni kami bahasa Arab nya ladun teh mungguh ni kami wapil laduni laduni kolawapi kodni wakotnil hadfi aidun kodyapi bisa dibaca laduni, bisa dibaca laduni, bisa dibaca ladun unggulnya bahasan tadina pembahasan tentang ilmu alat namanya ladun menguni kami cek Allah artinya ilmu anu narik maripat ka kami ilmu anu nuduhkeun anu ngajak ka urang jadi maripat ka Allah itu laduni rek pinter rek cerdas rek henteu jalmana lamun eta jalma boga ilmu ilmuna
narik usul ke Allah, narik tajari ke Allah, eta jama laduni hakikatna nu kitu. Ai pinter mah atau anu cerdas belum tentu cerdas eta balik ka Allah Taala. Kecerdasan anu teu balik ka Allah Taala, kecerdasan anu di belakangna atau di balikna eta hadam jin, hadam setan kitunya di belakangna. Jadi kitu lah jalma anu bakal ngasilkeun ilmu laduni kuningal di dieu bahasan ilmu laduni. Cerita awalna al-qaim bil haqiqati artina jalma anu meunang ilmu laduni teh jalma anu geus ngajalankeun tilu jalan syariat tariqah jeung hakikat. Tub dulu dipunjulkeun bil bina'i lil maf'ul. Il mafdul dipunjulkeun. Sahada itu si qaim jalma anu berjalan ibadahna dina syariat tariqah jeung hakikat dipunjulkeun jauh kaunggulanna dibanding jalma syariat tungkul. Atau dibanding jalma anu syariat jeung tariqah tungkul. Ail paili atau tafdulu ail mufaddi mutafaddil anu meunang kapunjulan alladi anu yadai ngaku si ladi alfadla kana kapunjulan ala akronihi kabaturna eta si ladi saha ali si qaim ae ala qaim bil haqiqat jalma ngalaksanakeun ibadah mahdoh atau geur mahdoh di sawah atau keur ibadah di pasar atau orang keur salat dipunjulkeun amalna dibanding jeung sejen jauh luar biasa. Bisa jadi lamun ayeuna jalma anu meunang ilmu hakikat padilahna 700 upamana anu teu meunang ilmu hakikat dipapani ku Allah Taala padilah 10 upamana. Bisa jadi jauh beda kapunjulan jalma anu ngamalkeun hakikat jeung jalma anu teu mengenal ilmu hakikat. Bil minnati ai nikmati kalawan minnah nugrah Allah nikmati ai man amallahu taala ih nikmat ilmu anu langsung ku Allah taala dipaparinkeun kana hatena eta si jalma ruh kumalna langsung digembleng dihitob ku Allah jadi marifat ku Allah taala wakila an nikmatus sakolah nikmat anu gede ail azimah nikmat anu agung. Tajalma marifat ka Allah Taala pada hakikatna rek anu ngaji rek nu teu ngaji eta teh minnah ti Allah. Nu ngaji lain ladang ngaji. Marifat ka Allah Taala mah nya. Nu riado lain ladang riado. Ladangna nya langsung marifat ka Allah Taala. Allah Subhanahu wa Taala ngamarifatin ka jama teh dua golongan. Hiji hamba Allah dimarifatin ku Allah golongan majub ibtida eta mah tanpa belajar tanpa riado. Tanpa mujahadah tanah ngaji eta langsung marifat ku Allah Taala anu dua kadua golongan mah golongan salikin Allah rek ngadikeun marifat kata jama teh ditakdirkeun heula dek ngaji mimitina teh terus ngajina perhatian tenget kitu kana pengajian hasilna jadi ngarobah kana sikap dohir batin manehna ningkat dina riadohna lila-lila paparina marifat. Itu jadi sunatullah keur salikin. Hakikat namanya kamaripatan mah lain laladangan, liadang ngaji, ngan kitu Allah. Sunatullah harik ngamaripatin ka jalma. Artinya ulah urang nekadkeun bahwa maripat teh ladang ngaji, ladang riado, ladang mujah jadi musyrik atuh urangnya. Lama urang nekadkeun bahwa riado anu ngamaripatin ka urang, aya atuh pagawe ngamaripatkeun sarege dengan pedoman Allah teh aya riado boga tapak gawe ngamaripatkeun. Di hakikatna mah sanajan bari salikin anu riado jeung mujahadah anu belajar jeung seterusna lain ladang-ladang maripat mah tetep minnah ti Gusti Allah Taala. Wakilan di masakolah wal muradu biha anu dimaksud ku ilmu laduni wal muradu anu dimaksud biha kalawan eta nikmatus sakolah teh al ilmu laduni. Nikmat anu luar biasa hebatna nyata nikmat paparina ti Allah Taala ilmu laduni. Anu nulil wiqayah wa ya limutakrib ai alimu min indillahi taala ilmu ti Gusti Allah Taala. Labih setil kasbi itu. Dengan nolkeun kana kasab teu boga itikad tina kasab. Ilmu ti Allah Subhanahu wa Taala. Paham ti Allah Taala ewa teh urang. Setiap orang belajar maka orang bakal ngahasilkeun ilmu artinya pemahaman, tilu pemahaman. Hiji orang belajar ngariung di tempat belajar bakal ngasilkeun pahmani syaiton anu kadituna ngadorong kana emosi ngadorong kana perpecahan
kaduana aya pamu anin nafsi kadituna ngiet-ngiet teh kana padilah kana ganjaran aya pamu anillah balik ka imah teh nambah zikrullah. Lamun hasil ngaji pahmuna pahmu anin nafsi balik ka imah teh inget padilah na nguruskeun anak, padilah nguruskeun pamajikan, padilah na urang digawe naonan kewajiban, padilah we nu kaingetkeun teh. Lamun jama ngaji na menang pahmu anillah balik ka imah teh dina garapan urang anu ibadah mah do teu germah do keur naon bae urang terus nambahan zikrullah, nambahan eling ka Gusti Allah taala. Jadi pahmu anillah. Nah, al ilmu minallahi taala la biusir kasbi. Lain ku sabab kasab min qara'i amin qurati kitabin. Lain ladang maca kitab maripat nya. Wahib bin jeung nalar min sahin tina ilmu anu dipapatakeun ku guru. Lain lain eta wa gerihi jeung latif bin. Anuroni ilmu laduni, anuroni bangsa nur. Sifatul ilmi, sifatna ilmu laduni, aya nurun min nuri ilmin lahi taala, cahaya percikan tina nurna ilmu Allah Subhanahu wa taala. Ini nur Muhammad nembongkeun jauhariyahna nur Muhammad. Anaka jauharatun tanto yasna bukawati jauhariyatu mudhiru dati wanuratu mudhiru ilmiha jauhariyah nasosocana tina nur Muhammad nemongken nepikan kadat Allah SWT nuraniyah tina nur ilmu Allah SWT nemongken karena sifat ilmuna Gusti Allah taala. Maka Rasulullah dijadikan pusat ilmu yang ngarana teh tidinya pusat hidayah, pusat ilmu Allah diak dipuhu anu nibakeun Allahu kana eta nur pikul bil mukminina diasupkeun kana hatena mukminin hata tamtalia sehingga pinuh non sudurhum hatena mukmin nurun jadi caang mudian jadinya angan wan sirohan jembar musian lega jalma nu geus entepan ilmu laduni ka entepan asrul ilahiyah hatena jadi caang. Maka ketika ayeuna ilmu laduni diaji, ilmu asrul diaji, ulumul wahbiyah diaji, tapi hatena kotor. Si asrul tedaikeun asup atau mana sakalian asup kana hate jama nu kotor tedaikeun lila. Namu datangna kana hate ulumul wahbiyah atau ilmu kamaripatan diterima ku urang asup kana hate tapi dina hate urang loba kotoran tedaikeun lila. Atawa langsung nolak balik deui. Atawa sakalian bisa asup ge teu bisa lila lantaran sempit. Sempit jadi penempatan manehna dina hate beaku batur beaku hutang beaku ninggalan duit beaku usaha beaku pinuh tah manehna ka bagian saeutik kulantaran ka bagian saeutik teu nyaman hirupna isuke turun deui pindah deui leungit deui ilmuna teh teu bisa lila ilmu laduni teh nya ilmu maripat dina hatena lamun dina hatena pinuh kotor mah jalma anu geus kasupan ilmu laduni jalma anu geus bersih hatena jadi hatena sodruhu munsaran jembar hatena hatena lega gitu musian wahwa ilmu alladhi alamullah ta'ala ilmu ladun teh anu murukkan Allah ta'ala kata si jalma kamana murukna lil arwahinu tadi teh arek anu munjub ibtida arek maju pada suluk hakikatna etak diwurukan ku selota. Maka begitu orang ngaji ngaji ke seseorang guru dohir hormat urang ka guru dohir hormat cenah hormat dohir hakikatna urang ngaguru ka Allah ulah mentok didinya ulah mentok dina guru urang mentok we guru anu bisa mapatahan musyrik kun ngaji teh nya ngadon musyrik kun teh pakeur kitu mah guru teh jadi keur jalma anu nekadkeun bahwa si guru anu memberikan sesuatu keilmuan jadi setan guru teh nya keur jalma eta mah kitu nya. Jadi urang dohir ngaguru ka dohir hormat dohir batinna urang langsung ngaguru ka Gusti Allah taala eta alladzi alamhullahu taala lil arwahi arwah urang digembleng dohirna ku pangajian batinna langsung diwurukanan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala alladzi alamhu tabe arwahi hina hatamu miqalihi alastu bi rabbikum qalu bala wal musyaru ilaihi alladzi alamullah taala eta tah tidinya. Wallahu alam bisawab.